Bonk. Hey. Punau, sete moli, pulang-pulang. Ah, liar bang, dagang teh teu payu-payu. Kumaha nya? Eh, maneh mah. Tuh, gera ini ka Pak Haji. Menta cai doa. Engke teh didoakeun ku Pak Haji ge. Kamari ge uing ini ka Pak Haji. Menta cai doa. Alhamdulillah, usaha uing lancar. Ah, arembung teuing. Matak pidosaeun menta doa da ge mang. Ah, di mana? Pidosaeun kumaha di mana? Apanan urang jualan kain kapan? Neng Ica, tos we Neng Ica teh jadi kawagah awe nya. Kumaha nya? Oke weh jawabna pake eto nya. Nah, abet kudu pake eto. Injingna abi bade nikah heula. Anjir. Bang. Kenal leh. Weh, Bang, keramas ka popor. Tos di mana, Bang? Ah, biasa we tas iang baju. Oh, gitu. Hmm. Kawa ka mana-mana urang nalar heula. Aya hayam teu? Kumaha itu? Cuang aduk kenyang hayam aing. Bang. Ternaon, Mang? Iya, mesan pacul. Geus mayar zakat, Can. Can kumaha kitu? Tah, ayeuna mah mayar zakat teh tong kumitoha atawa ku pamajikan, Mang. Ya heuh atuh, pan mayar zakat mah lamun teu ku duit ku beas. Anjing. Bang. Kamu mau pulang-pulang gitu? Iya, Mang, ngerjakan soal matematika, soal carita meni hese. Carita kumaha, cik kumaha soalnya? Iya, nomor 5. Ani punya uang senilai 100 ribu rupiah. Lalu Edo meminjamnya senilai 20 ribu rupiah. Ani meminjamkan uang juga ke Midun sebesar 50 ribu rupiah. Berapakah uang Ani sekarang? Punya eta mah tinggal kurangan, lain gitu masalah namang si Ani moal mungkin minjemkeun duit ka si Edo jeung ka si Midun lantaran moal dibalayar. Bang. Anjir. Mang geulis euy. Naon? Urang bogoh ka awewe mahasiswi anu keur kuliah keneh. Mana Asia itu mah domba itu dimana? Tuh. Geulis. Oh, kumaha kitu? Aing bogoh mah kitu ngawin mahasiswi nu keur kuliah keneh. Teu meunang sia teh pamali. Nah, pamali. Teu meunang kewe jam istirahat. Bang. Ya, dengkeun. Aing mah kamari tas meuli mobil, terus dibere hadiah. Hadiahna teh meunang gelas 5 dus. Uing kamari meuli mobil. Meunang hadiahna naon? Naon? Mih, sadus. Aing mana, Ling? Aing mati saprak meuli mobil. Heeh. Dahar ge jeung Indomie. Bang. Bang. Si goblok teh ruas aing. Jigana batal puasa teh, Mang. Nah, kitu kunaon? Tadi bijil Cimata. Cimata mah teu matak jadi batal puasa sia teh. Asa kagope Cimata bijil mah, Mang. Narik itu kumaha kitu? Tadi di pengkolan urang teh ngabaso lada teuing. Eta mah batal atuh goblok. Bang. Anjing. Sih itu ling. Singitnya. Najis anjing. Siga parfum isi ulang. Kitu kumaha? Bauna awet. Mulih. Ya kan? Lamun HP aing disada. Ya. Engke angkat. Aing rek mandi heula. Mun. Mulih. Eta telepon angkat. Neng, ayeuna mah zaman loba lalaki nu nyarandungnya. Nuhun Aa, lios we da sunah ai nikah. Hehe. Nuhun atuh Neng ari teh ngartos mah. Heeh, bae we asal tong salaki uing we nu nyandungna.
Lamun neng jantan kembang, aa jantan naon na? Aa jantan kumbang na. Lamun neng jantan piring, aa jantan naon na? Atu jantan sendok na. Lamun aa ke lempang di jalan Mang Itai Munding, keresah teh dimakan sepiring berdua. Nya alim atu. Ternyata manik masyarakat, Tai Munding ge hayang dihakan ku sorangan. Dasar belcu. Bang. Ca, boleh enggak malam ini aa hadir dalam mimpi Ica? Ya mau bisa tuh beleguk. Nah, penting ayo nama hek begadang. Bang. Ayah-ayah, kunaon si Ade teh ceurik wae dibebenyokeun hese cik ku ayah bebenyokeun. Sidik ta tadi geus dibebenyokeun ku ayah teh. Heuh atuh da kahayangna teh aneh-aneh wae galibu. Emang kahayangna naon? Heuh budak teh hayang boga inung tere. Eta mah lain budak, eta mah bapana. Bang. Ah, meni beda aing nikah mah. Beda kumaha ari mamah da sami wae. Kerbobogohan. Ah, sami wae ari mama, buat beda kumaha? Kerbobogohan mah papa teh sok ngajak jalan-jalan. Ari mama. Mama apal teh urang nikah teh gara-gara naon? Nya gara-gara jodoh. Heeh, eta geuning mama apal. Ceuk papa tah kolot. Jodoh mah moal ka mamana. Pak. Kunaon dari mana ke ketepan gitu jika nu maling? Tong gandeng. Tong gandeng kunaon? Mana eta mau naon? Mau obat. Obat naon? Obat tidur bisi hudang. Bang. Hei, mereka mana sih lain deh guys, mau koper juga gemolan segala. Mohon abdi tegan pada pamit damel di tenagan teh. Pamit. Mohon. Rek pamit ke mana hari si lain? Ayah anu nawisan damel di UPI. Damel di UPI? Mohon. Aduh, mana rek jadi pembantu di UPI? Apa nanti Aiko kesarua gaji pembantu mas tanah UMR? Benten di ditu magan, abdi dipasi artos 10 juta sarang mobil hiji. Nya gawe naon? Damel jadi pembantu dekan hiji di Universitas Pendidikan Indonesia. Bang. Mang, cik minta duit 5.000 lah. Ya nah, masih ada duit 5.000. Itu yang jujur rowokan di luar. Nyesah, ada jujur rowokan di luar. Tahu bulat digoreng di mobil 500-an. Bang. Yang kamu teh mending gak ada waktu buat kita bobogohan. Apanan AA teh di damal ai Neng. Iya, dah kerja teh ada waktunya tuh, A. Si Neng teh kumaha? Apanan AA teh nuju berjuang buat halalin kamu. Jadi selama iya mana teh nganggap aing haram? Bela. Ka mana, Ling? Persib ketemu sama Bay. Siapa kokod monongan di dia ge bisa nonton Persib deh. Ambung di dia mah, loba sireuman. Hei, pakai kapur aja belegung. Bang. Kuna ai sia, kok kudu gitu? Tong sing aing mah mang keur kuliah dikeluarkeun ku dosen tah. Nah, gitu. Heeh, pas ditanya eta teks proklamasi saha anu tanda tangan? Eta sugan maneh rumah sa teu tanda tangan. Sing demi Allah mah aing mah henteu demi Allah aing. Demi Allah aing mah henteu demi Allah aing mah. Oke guys, subscribe tah channel si Moling Stones, di subscribe. Yo, si Moling Stones, iwang-iwang, sarang kurang lembur. Terus nih kalau video sa asal sih. Hei ganti channel lain. Nah, no, ngaran channel sih ya. Kalau ganti nama ini. Pemula. Oh. Channel pemula. Channel pemula. Cesar tuh. Ayah produser si Aden TV. Soalnya dia anu pakai baju anjing. Temen yang saya teker kawin mah kak. Ujung pamajikan. Oh. Kakak. Enak itu. Enak itu nang mana? Di Pertemal deh itu mah. Itu. Oh, benar.
salah tuh Mi. Mari meuli mobil teh dibere hadiah menang losin 5 gelas. Salah aja. Teman. Kalah aing mah deh teksna bos. Najis. Parfum. Puh. Najis anjing. Eh tata ieu sih. Anjing. Si maling mah. Kumaha nya? Kumaha? Ingat.